salamna ayat gunakan bitakdim wa takdim dia sapa kaosna dilimpah curahkeun tangtosna kami panuntun agung guna anu mulia nyatana baginda alam kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila ka keluarga Nabi, ka para sahabat, ka para tabi'in, atba'i tabi'in. Umumna kasadayana umat Rasul di kawin masyrik dikeun ka maghrib. Nu pada khususna urang sadayana nu kumpul ngariung di tempat anu mulia. Biasa kaosna diwuhuk rahmat sidaran kasalamatan Allah Subhanahu wa taala. Para bapak hadirin jamaah pangaosan wengi Kemis anu mulia. Musadayana dipikabulna mudah-mudahan dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah. Dina kesempatan anu mulia ieu urang sadayana kalayan izin Allah Subhanahu wa taala biasa kumpul ngariung deui empak berbayasa di tempat angkosna gintang nyumpona karena kewajiban urang sadayana selaku hamba Allah selaku jalma muslim nyaeta kewajiban diantawisna ngalaksanakeun qola firmi mengrupikeun salah sawios kewajiban fardu ain. Alhamdulillah kalayan ditulung Allah Subhanahu wa taala melalui taufik dan hidayahna melalui didukung ditopang pirang-pirang kanikmatan Allah mendekat datang jumlahna saking kusyukurna bibit nikmat agung nyaeta nikmat iman dan Islam oge nikmat panjang yuswa disarangan sehat jasmani jeung rohani nu akhirna dina kesempatan wengi anu mulia ieu urang biasa hadir sasarangan kumpul musyawarah di tempat mugi-mugi janten amal ibadah nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah-mudahan wasilahna nyumponan kewajiban ti tugas di rumah agung nyata ngalaksanakeun thalabul ilmi kemudian janten cukang lantaran salami urang hirup di dunia para pulikeun kajaga ka akhirat mudah-mudahan sing dipaparinan rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi langkah-langkahna urang kepatna sadayana ngajujug ka ieu tempat angkosna nyempetkeun nyenggangkeun waktos hadir kana ieu pangaosan. Mudah-mudahan sing janten kiparatkeun dosa urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana bubar jeung mungkurna di tempat mulia. Mudah-mudahan qalbu urang sing dituduhan ku pirang-pirang ilmu anu manfaat. Amin. Para bapak sadayana jamaah anu sadayana dipikabulna oge teu hilap mugia wasilahna rosan urang nembe diaoskeun pondok bari singket mugi-mugi sadayana ditampi ku Allah kalayan dikhususkeun kangge ahli kubur pada khususna guru-guru urang sadayana masih kene junung maupun tos kahayana mohinggal putus maupun tos lamitna mudah-mudahan sadayana sing kawalataan sing kenging pahala ganjaranna sinaosan urang sadayana tambih-tambih ibu rahmat sinaran maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Inaosan mugi-mugi mudararana wabil khusus maya dina lingkungan urang sadayana saderek barayat tatangga caket motor tebih waimaan dirawat mugi-mugi sadayana panyawatna mudah-mudahan sing ingkang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para bapak sadayana jamaah anu mulia nincak deui kana hancak pangaosan kangtosna nomor kahiji nu ningakeun
ngaliwatkeun dina cariosanana Imam Ghazali nu tangtosna nyaeta nguningatkeun dina pirang-pirang permata anu berharga. Dua rupi nyata permata anu berharga nu tangtosna kurang salamina kedah diperjuangkeun kedah dibelaan nyata hiji ilmu nomor kaduana ibadah. Eta teh dua rupi saur Imam Ghazali teh permata anu kalintang mulyana. Sahingga saur Imam Ghazali nguningatkeun paham qaulil abdi alla yastagilla illa bihima. Mistik ka setiap jalmi, ka setiap hamba na Allah ulah rek nyibukkeun dirina angin sibukna teh bihima kedua perkara, hiji sibuk ku ilmu, kedua sibuk ku ibadah. Sakitu. Tadi antarana ayeuna urang ieu salah sahiji anu memang saterasna salila urang aya kasempatan hirup di alam dunia sibukkeun diri urang di antarana ku tolak ilmu. Ieu salah sahiji papatah ulama anu memang sangat-sangat dikedahkeun, diperjuangkeun, hiji ilmu, dua ibadah. Wala yata'abba ilalahuma ulah rek ngaripupkeun eta jalma kana dirina anu ngaripupkeun dirina pikeun ilmu jeung ibadah. Itu Pak. Antara ena urang diripuhan rek hujanan, rek papanasan, rek mundutan, rek capek kumaha, tapi nu dijujugna ilmu jeung ibadah eta justru memang kudu dijalma. Iya. Walayan dulu ila pieu majeng ulah rek ngaliri, ulah rek ningali angin nu urang ditingali teh hiji ilmu kadua ibadah. Sakitu. Kalau dan ulama kalau ilmu nage sami musahal. Itu banyak. Kira urang terbiasa nyempetkeun sami mansakal. Benten jeung santri komo kumaha dinten ngaos subuh ngawas, siang ngawas, sore ngawas, muni ngawas gitu. Tak pantes jalma anu bertolak ilmu mah dijamin maut lagi maut syahid. Tapi memang anu masuk sesungguhna anu diperjuangkeun mah eta ilmu ibadah. Komo paningali ku zaman ayeuna bahasa ada zaman fitnah makomo terus semakin ningkat dina ibadah. Malah makanjung Rasul tos mapadinan contoh ketika di mana-mana nincak kana zaman fitnah Rasul maki bahasa doa. Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarat. Gusti abdi nyuhunkeun ka Gusti hoyong midamel kasayan jeung nyingkahan pamungkaran. Wa hubba masakin jeung abdi nyuhunkeun ka Gusti hoyong mikanyaah ka jalma-jalma miskin. Buana Rasul. Wa idza aradta bin nasi fitnatan di mana Gusti ngeresahkeun ka jalma-jalma ngeresahkeun fitnah faqbidni ilaika. Muga Gusti nyabut ka abdi ilaika menuju ka Gusti gue romak tunin tingkahna bari teu dipitnah. Jadi Kanjeng Rasul mah ketika lamun di mana keuna kana zaman fitnah ka jalma-jalma nusulkeun ka Allah teh hayang buru-buru cabut nyawa. Lamun dikira-kirakeun ayeuna tos nincak 2020 zaman fitnah siap dengan mah hayang dicabut nyawa poli. Gusti cabut we ayeuna mah pondokkeun umur abdi daripada urang kena fitnah. Geuning kene disalametkeun teu cilaka. Daripada panjang umur mingkin kena kana fitnah, mending kene dipondokkeun bari salah. Itu doana Rasul apa? Contoh kumaha?
Saur Kanjeng Rasul kieu ida kana umarukum khiyarukum. Di mana-mana pirang-pirang pamimpin anjeun aralus sararae aduh sesuai cocok jeung kahayang beunah nu diharapkeun jeung Rasul. Wa agniya hukum sumaha hukum nu balaleungharna balalageur. Umpama kapendak urang hirup di alam dunia pamimpinna sesuai nu diharapkeun ku urang. Sararae lajeng nu beungharna barerehan. Lamun ieu kajadian ayeuna karasa urang. Wa amrukum suwaro urusan anjeun terus berjalan secara musyawarah. Teu sewang-sewangan teu masing-masing tetap berjalan secara musyawarah. Mangka saur Kanjeng Rasul padohul ardi khairun lakum, mangka tonggongna bumi leuwih alus pikeun anjeun min batiha tibatan dina jero bumi. Hartina mentah hirup lila di alam dunia alus keneh. Lamun posisi jeung kaayaan seperti kitu, pemerintahna geunah nu beunghar balageur keneh, urusan tetap musyawarah masih bisa diriungkeun. Berarti hirup di dunia dina tonggong bumi masih keneh hade lamun dibandingkeun jeung menta maot. Gitu. Tapi cek Kanjeng Rasul wa idza kana umarukum syararukum, tapi di mana-mana lamun pamimpin geus garoreng geus teu genah. Wa agniya hukum bukhala hukum nu balaleungharna mungkin karorek hese dipenta turungna. Wa amrukum ila nisaikum jeung urusan anjeun teh ka pirang-pirang awewe ka istri. Depan ayeuna mah sagala rupa usaha ku awewe lalaki kurang-kurang namanya nyupir geus pisah ayeuna mah. Nyupiran wajib geus awewe mah tahu. Pun terus kanten usaha ge sampalina kadang ku istri. Pada melarang pamoga teh ayeuna mah seseuna kadang-kadang dicepeng usaha. Tah ceuk Rasul di mana pamimpin jadi jarore, nu beunghar karore, urusan jadi ku istri. Saur Kanjeng Rasul pabatnul ardi khairun lakum min dohriha. Beuteung bumi leuwih alus tibatan tonggongna. Intina alus keneh cicing di jero taneuh disebutna maot tibatan ayeuna urang hidup di alam. Lamun geus model kitu sifatan alam dunia apa? Bujur dalam diterapkan dia keterangan ke zaman ayeuna. Jauh keneh. Ada saeutik. Ai palpah di maju-majuna mah aya karasana mengancam pati majuna aya tawat mah cenah ieu. Duh. Itu Pak. Jadi aya waktosna, aya waktu memang teu meunang menta maot, aya waktu memang kengeng menta maot. Padahal masuk salah kaprah, mun giliran loba kapusing, loba kakesel. Tapi kakesana kakes urusan pribadi. Nya boga panyakit teu cager wae, geus berobat ka mana meuni teu damang wae, kakara urang mah sok naon? Menta maot. Gusti ieu teh tos didar-gedor ka mana meuni ieu panyakit teu daekeun cager. Geus we Gusti maotkeun abdi teh kadang kitu. Kitu ge menta maotna bari jeung aral. Kitu biasanya. Padahal nu dikengengkeun nyuhunkeun maot ka Gusti di pondok umur ketika lamun alam dunia kajadian saperti itu. Kaharap kengeng ngaduna koyo dimaotkeun. Intina daripada panjang umur iman Islam urang jadi rusak gara-gara perbuatan yang berikan kemuruan di dalam. Mantap kunaon Pak? Jalma nu saroleh, jalma ahli ibadah terus ku Gusti dicanakan. Intina disalametkeun ku Gusti. Justru Pak mungkin terus berjalan akhir zaman mah nu sarolehna nu balageuna ku Allah dicanakan.
justru disesakeun kitu. Nah, di lagunya dicanakan ajengan kiai canakan mikir lila tuh saratu ngarapik teh ya. Ngarapik teh dicanakan ku Allah dibungkus-bungkus. Intina disalamatkeun tina fitnah alam. Kemudian bertemu bapak belum salah. Tah kurang oge ketika lamun semakin kapayun terkuat mayunan karena zaman fitnah boboda mantak ngaruang karena iman jeung Islam mangka dimenangkeun daripada urang cilaka maot teu nyeunah iman Islam gara-gara kacana ku fitnah mending menta dimaotkeun ku Allah. Ieu mah contoh Pak suatu saat ketika kapan aya doanya ieu doa Kanjeng Rasul Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarat wa hubba masyakin wa idza aradta bin nasi fitnatan fa'bidni ilaika khairu maktumi. Eta doa Kanjeng Rasul. Doa dina zaman kembali deui mantap ku ayana urang dipapenan kesempatan tangtosna ulah lekat urang sing dibelaan teh waktos dimanfaatkeun teh hiji ilmu kadua ibadah. Ilmu jeung ibadah. Margi annal ilma asyraful jauharaini wa afdaluhuma malah di antara ilmu jeung ibadah aya nu leuwih luhur dina muliana ilmu Pak. Ilmu leuwih luhur tibatan ibadah. Nah sababna ibadah teh jeung ilmu moal bener tetep ngajadikeun benerna ibadah mah jeung mantap. Dina katerangan Kanjeng Rasul pakihun mutawarihun asyadu ala syaiton min alfi abidin mujtahidin jahilin warokin. Hiji jalma ngarti nu berilmu bari apik ripuh pikeun setan mah. Setan ripuh kene nya hareupan hiji jalma berilmu bari apik. Tibatan yang hareupan ayeuna 1000 jalma tukang ibadah bari mujtahid bari bodoh. Apik ahli ibadah ngan bodoh teh jeung ilmu. Ripuhun yang harapan 1000 jalma anu bari bodoh mah. Ripuhun keneh yang harapan hiji jalma ngarti nu berilmu bari apik. Ripuh. Ya, mentakan ge Pak. Masjid pinuh ku berjamaah. Tapi nu berjamaahna teh jeung ripuh dan pikeun setan ngagoda. Tapi sakurang di hiji lemur aya jalma ngarti berilmu bari apik eta nu panjadikeun bangga jeung urat napikeun setan ngaluhurkeunana kitu Pak. Tata oge. Mantap semakin dikirangan jalma nu berilmuna bari apik harapan berarti ciri-ciri mungkin gampang setan ngahancurkeunana. Itu Pak sedangkeun punten jalma kiwari kana ilmu agama teh lain mungkin deukeut kalahkah bikin aja jauhan anak bikin jauh kena ilmu agama walaupun ketol ibadahna gampangeun setan ngarbakna Pak. Gitu. Justru ngajadikeun pamaguh hese na jang setan mah ilmu nu dipaham. Itu Pak. Diantawis. Lajeng kieu deui nadratun ilal alim ahabu ilayya min ibadati sana siyami hawa qiyamih. Saur Kanjeng Rasul ningali sakali ka jalma berilmu cek Rasul leuwih dipikara sepuh kaula tibatan ibadah sataun beurangna puasa pentingna tahajud. Tuh. Rasul mah kitu. Jadi bangga keneh luar biasa keneh pahalana ningali rarayana jalmi anu berilmu. Lamun dibandingkeun jeung ibadah sataun beurangna puasa beungina ibadah. Jadi ningali kaca berilmu mah kaca berilmu ningali lagi di naon. Jadi ibadah garas melongna kaca berilmu mah jadi ibadah justru leuwih ageung keneh fadilahna lamun dibandingkeun jeung ibadah sataun Pak. Mantakan di mana lamun setiap pangaosan hadir mata beda ketika lamun urang ada pengaosan dina
suara unggul jeung langsung ningali beda padilah ku ningali kita jadi ibadah gitu. Katakan cek urang teh kadang-kadang hawana salutnya dan ningali teh jadi naon jadi ibadah. Tapi dalam menonton kelongkingan di lapang naik di nalur panggung nya mulai jadi ibadah tapi resep kurang ningali. Padahal kajal hidup berilmu itu jadi ibadah. Mantap Bapak semakin sering silaturahmi na kajal man berilmu komo sepuh mah masyaallah luar biasa nilai. Kuningali na kulo ketos jadi ibadah. Itu diantawis. Tak Rasul paling resep ningali kalarayna jalma berilmu. Kita diantawis. Terasa Kanjeng Rasul ala adulukum ala asrofi ahli jannah nah kaulah tak pernah nuduhkeun kana pangleuwih mulia ahli surga. Ahli surga seueur ngan aya di antara ahli surga paling leuwih muliana saha? Qalu bala ya Rasulullah Gusti. Saur eta sahabat bala ya Rasulullah kantenane Gusti abdi hoyong dipapaenan kuningan saha tah kira-kirana anu pangleuwih mulia-muliana ahli surga. Saur Kanjeng Rasul qala ulama ummati ulama na umat Allah. Jadi pangleuwih mulia-muliana bakal jadi penghuni surga jagat teh pirang-pirang ulama ti umat Kanjeng eta pangleuwih muliana penghuni surga. Mantap Bapak nu keur berjuang urang palih keur tolong nuker ngagali ilmu agama terus belaan sabab ketika jadi seorang ulama mangka eta jalmi pangleuwih muliana penduduk surga gitu Pak. Pangleuwih muliana penduduk teu kapendak urang mantap urang simnyaan ka anak incu urang mah dedetan terus kana ilmu agama terus perjuangkeun kana ilmu agama. Pan berenang urang boga anak bangga pamuliana jadi ahli surga pira urang teu kabenyeng pira urang teu kacanda di dunia oge lamun urang gaduh urang kali pek luar biasa nilaina membanggakan saha ka bawah. Oh anak saha teh budak teh ku pinter leres satu kebanggaan di alam dunia ranking hiji ranking 2 ranking 3 bangga gitu. Begitupun mugi ketika orang di akhirat eta anak urang mengangkat menjadi mulia urang kasebatna urang kacandakna urang ditarik. Jadi tangtosna mantap jelas nu paling pokok awas anak incu urang ulah lebih dina ilmu agama mari kieu padina kitab Ta'limul Ta'lim. Sabar wasarul ilmi dohirun bil insaniyah mulia na ku ilmu agama jelas terang-terangan teu nyumput dijalmi. Naon sababna? Karena sifat anu sanes mah salian ti aya dijalmi di makhluk sanes ge aya. Iwal hiji anu teu nyangsang di nu sejen mah ilmu mah disangsangkeun kamuliaanna dijalmi unggul. Sifat nyaahan kanu jadi anak kasaha wae di satu ayat teh. Geus puguh jalmi nyaah ka anak. Satu ge sami nyaah ka anak tong jauh aya lamun megar. Nyahan teu ka anakna. Contoh bukti lamun tandana nyaah heuleuyan urang anakna kumaha indungna. Mah binti nya saking punyaah ka saha? Ka anak. Malah kadang-kadang mah punten lamun dibandingkeun jeung kanyaahna hayam indungna kalau jadi anak jigana leuwih pageuh keneh hayam dibanding jelema ayeuna mah. Kadang-kadang jelema mah kana ayeuna mikir urangan kanyaah leres. Buktina teu saalit jalmi mendakan orok dipikeun di mana? Di sampah, di jalan, di kebon leres. Jalan hayam pernah teu kitu? Teu pernah miceun anakna. Kucing pindah ka mana ge digegel di babawa leres. Ka mana-mana oge. Kadang-kadang kanyaahna jelema leuwih eleh ku satok hiji. Kanyaah jalmi aya satok boga. Gagah di jalmi aya di satok aya. Atuh pantenan Pak.
Lamun dibandingkeun kagagahan jelema jeung sapi jeung domba sebenarnya mah gagah keneh eta. Kuat keneh eta jeung kakuatan urang mah. So, saha nu wani diadu jeung domba? Saha nu wani diadu tanaga jeung sapi? Bedas mana tanagana? Sapi. Ngan ketika kusabab karena eta sapi anu gagah nu kuat ku Allah ditalukeun ka jalmi. Mantap teu macam-macam. Lamun ku Allah teh ditalukeun mah ripuh urang. Boro-boro bisa mencit sapi, boro-boro bisa mencit domba. Kitu laras. Kekuatan di sapi aya, kekuatan di hayam aya. Mantap sok diadu-adu ge berhayam teh naonna teh. Aya kekuatanana mantap dipiara. Kan kitu. Galakna aya, kawani di sato aya, di urang aya. Ngan anu bedana antara sato jeung urang hiji nu dibedakeun jeung jalmi teh ku jalmi mah hiji nu teu sami jeung makhluk sanes mulyana ku ilmu. Terus sehingga lamun jalmi dina dirina teu aya ilmu agama berarti teu aya bedana dirina jeung sato nu sanes ge sami wae. Teu beda. Nu ngabedakeun mulyana jelema hiji ku ilmu. Lamun kaya ilmu agama mah teu aya bedana kos sato anu sanes. Kadang-kadang cek dina Al-Qur'an mah balung Allah. Malah mah kadang jalma justru bakal leuwih sas. Leres teh. So, contohna buktina jalma nu teu berilmu leuwih sasar, Pak. Lamun dibandingkeun jeung sato. Sato domba lamun dilepaskeun dikencarkeun paling ngadaharna naonna? Kana daun kuy kana daun hungkul bener teh. Lamun jelema geus sasar lain daun hungkul cabut jeung tangkalna jeung beutina kabeh dibawa tuh jelema leuwih sasar tibatana sato paling ada jukutna jelema mah sagala rupa ka buah-buahna ka tangkalna ka daunna mantap mantap kan mantap yakin Pak istimewana jalmi mah ku Allah diistimewakeun dimuliakeun ku ilmu jeung ku amal. Mantap dijelaskeun di Al-Qur'an wa 'allama adama asma'ullah. Allah ngawulukan pirang-pirang jenengan ka Nabi Adam tuh kana pirang-pirang jenengan ka Gusti Allah diwulukan. Intina ilmu mah dipasikeun ka jalmi ukul di antawisna contoh seperti ka Nabi Adam sehingga dugikeun ka Allah miwarang ka para malaikat diparang sujud ka Nabi Adam. Naon sababna nu ngabedakeunana eta malaikat diparang sujud ka Nabi Adam karena dina dirina Nabi Adam aya naon ilmu. Mantap pantes geuningan dina taklimat al alimuna disebutkeun al jahiluna pamautu qabla mautihim. Jalma anu teu berilmu mah dianggap maut memeh naon oge. Memeh mautna leres. Kira sok nu teu berilmu mah hirup keneh ge dianggap naon. Pernah urang kaanjangan minang kasumpingan ku jalmi dara rongkap ka urang. Aya bijana jalma bodoh anu minang kasumpingan teu aya. Keur hirupna ge geus diaralatep komo geus naonna mos mautna tapi wal alimuna ba'da mautihim pahyahun tapi jalma nu berilmu sabada pupusna ge tetep dianggap masih kene jumeneng tos teu aya ge masih kene dianggap ai. Buktina kumaha sok dijarahan urangnya sok didongkapan, diduakeun, dipangoskeun yasin jeung sagala rupa. Berarti tandana ieu dianggap jalmi berilmu teh aya ke tuh. Keur jumenengna pada ngadongkapan tos teu aya ge didongkapan. Naon tah nu ngabedakeunana? Ilmu. Dari dina bangsana mah sami bangsa jalmi. Nah, kunaon eta mah istimewa. Nu ieu mah hirup ge diantep. Bedana sareng eta jalmi aya ilmu mah. Eta mah penting. Jadi nu ngajamin mah ilmu naon Pak? Ilmu agama. Jadi ilmu agama di alam, ilmu dunyana di alam. Penting.
Tapi mantap pantes Imam Ghazali mapagahan kaudang sarerea sing nya-nyaan ngabela waktu ngabarkeun waktu ngamanfaatkeun waktu dua di anu ngamanfaatkeunna hiji ilmu dua ibadah sabab eta mantapna jadikeun jalma mulia dunia akhirat ulah ibadah naung tetep kudu jeung ilmu hungkul dan berenang gurung ilmu naungkul teh jeung ibadah moal aya buahan moal kabawa ilmu tetap bisa kacandak jeung buahna lamun diamalkeun ngan eta buah berenang moal kacandak lamun ayeuna tangkalna teu dikelakeun heula ku ilmu jadi duanana ilmu tangkalna amal buah jadi ulah tebih dua kudu diperjuangkeun hirup di dunia teh ilmu jeung ibadah sekarang buahna bakal kacandak itu diantawisna apa ieu intina cariosan tina masalah tentang ilmu agama salajengna anca kadua ieu Pak tema ilmu memperkuat mudah-mudahan mantakan menuju tolak ilmu agama makeun sing ilmu manfaat itu nya saderek-saderek isim abdi putra-putra urang putra-putra urang sadayana murid-murid isim abdi nu ngaralaos di dieu wae di mana wae mudah-mudahan saderek sing kenging ilmu manfaat amin jeung mudah-mudahan urang kali urang nu acan hoyong oge mugia sing dipapenan taufik hidayah ku Allah hoyong ayeuna memperjuangkeun kana ilmu agama naon sababna geus langkah lah akhir zaman susah ngajurung-jurung urang kali hayang nyaan kana naon teh kana ngawas mah kana ilmu agama mah alim we kurang-kurang mana akhir zaman tomboring ayeuna jang cek paribahasana kangge ayeuna naon keur ngabelaan secara umum kangge di masyarakat adalah jang pribadi naon gitu sesah zaman ieu yang lokal pribadi ngomong jang kamu mungkin langka tadi nu aya mungkin dicana aya generasi na mungkin hese beres neros tadi yin hese di antara hiji dua kadang-kadang hiji dua oge kadang-kadang masih kene bahasa urang teh abu-abu ieu beda paningganan kirang-kirang murang kali ayeuna mah dina tolak ilmu teh jeung perjalanan ka pungkul tebih ka cida benteng pamasyarakatan jeung perjuangan urang kali ayeuna mah kirang-kirang takunya aneh nggak mangkel apa kalau orang kali bukan berjuang ke sini kararuat di nagogoda margi mikir kali apa mikir agung ujian nanti masalah ilmu agama rong-ronganana ngerem ngagagalkeun kangge generasi naon penerus ai tempatna nama wadahna nama mungkin balakap di akhir zaman mah terus so tika lembur tika mana masjid mahararade dibangun terus menerus terus yang nusianana mana nungalabetanana mereka jadi imamna mana sah terus apakah cukup kawan yang ngumpul misian masih gitu biasa cukup kawan yang ngumpul jeung ilmu mah cilaka itu Pak itunya jadi dolun mudilun teh sasar bari nyasar atuh ngaranna garing-garan supir geus lain ahli mah bahaya nyekal setir can kudu bisa ngeremna kumaha ngagasna kumaha kuplingna kumaha benernya karena sanes ahlina asal tincak asal dedet teh mah deuna gitu nu penting agorolong we teuing bener jeung teu beda kan Pak jalma anu jeung ilmu teh jeung jalma anu teh jeung kunaon jalma anu teh berilmu sok wanian bahasa tapi di jalan boga ilmu masuk bari bahasana sok loba kasieun di jurung-jurung mana mah ongkong ngarti pernah ngaji di jurung-jurung tapi umum kita imaman ke jelema eta mah teu pernah masanten tapi daekan gimana teh hese pasti gitu Pak naon sababna pan jelema ieu mah aya ilmuan nyaho boga kasieun boga papower aya mah jelema pan teu nyaho ngaran teh nyaho teh satabrak Bapak contoh logika nak mapah kadinya
Cek anu pernah kuningal mah dirinya teh aya arrival keur pernah ngaliwat aya arrival eta jalmi ketika lamun ngalangkung deui kadinya hati-hati moal sababna naon nyaho dirinya aya naon tapi anu terang dirinya aya orai kira-kirana hati-hati moal mantap tong aneh lamun jalma teu berilmu komo bari jalma teu pernah ngaos heula pek gede kawani pan kitu kanya mah teh ya jadi teu hati beda aja anu gaduh ilmu wajar gaduh kasieun wajar tong kadang-kadang sok salah penilaian bang muah ngarti pernah ngaji tapi kawani tak salah justru alus eta jami berarti gaduh rem kehati-hatian itu diantaus pawayana Pak singnya urang teh peryogi di akhir zaman ayeuna urang masih kena jumen buka kumaha ke nasib anak deui ci urang kapayun leres teh kieu buka kumaha nasibna lamun ti ayeuna urang teu didedetan kuda dasar agama ti ayeuna manggi mungkin langka nu rek ngelingan jeung mamatahan ka anak urang jaga mungkin susah di ayat lagi bahasana sareng hiji ya paling bahasa seriknya serik nyampe jam calon-calon pemimpin dunia malah taktik ayeuna lagi ngalalantri tapi calon-calon pemimpin mau ke akhirat kan langka ayeuna nya sesah aya nyetak hiji gagal we anu ti kos sewa di jalan ya Allah jejeuhkeun ka dieu moal sewa ya Allah mudah-mudahan masih kena doakeun sing istiqomah sing aradia tapi haji bekal rumah sing ada istiqomah ada peryogi di peribahasa sadaya lagi peryogi kami jalan ngatos doakeun generasi sadaya para bapak mudah-mudahan sing nyanyian himah kana ilmu agama teh banyak seterusna dina perkawis tolak teh bae na perkawis tolak lamun aya bahasa ieu pameugeut kan biasana sok hareuli teh nya teman tak tong sok dianggo deui bahasa dina urusan agama aya kieu contoh bahasana law qala li jaujatihi wa ajnabiyatin aya hiji pameugeut gaduh istrina gaduh rerencangan deui ngariung duaan hiji istri jeung rerencanganna istri duaan ceuk eta carogehna nyarios ka istrina jeung ka rerencanganna iyalah kumaha istri urang ngariung jeung tatangga hiji istri deui duaan di bumi ceuk carogehna teh nyarios tah ka salah sahiji eta dua istri teh hiji ka istrina ka hiji ka tatanggana tapi istri keneh bahasana kieu ihda umma tolikun salah sahiji maneh ragrag talak bahasana salah sahiji anjeun ragrag sedangkeun di dinya teh aya dua istri hiji istri anjeunna pribadi nu hiji mah istri batur tatangga teh bahasana kitu salah sahiji maneh katalak atanapi ragrag eta kumaha nyarios kitu eta carogena nyarios bahasa kitu nah jatuh teu talak kanu jadi istri nah eta tah dirinya teh ya bais bahasana salah sahiji mangka wa qala qasadtu al ajnabiyata tidinya teh mun istina teh ngambok tah ini teh langsung ngawadahan baju pan biasana kitu nya Pak kudu ngawadahan baju sagala rupa ceuk carogena teh nah make diwadahan ka baju arek balik nah kunaon kan tadi didinya ngomong salah sahiji anjeun ragrag talak heupan meureun pasti ka urang da urang ka majikanna ceuk saha teh ceuk istrina teh pan kitu meureun pana istri mah sensitif meureun teu kaopannya eta kumaha tah lamun kitu mangka ku ditanya tah pameugeut kitu ceuk carogenana teh qasortu al ajnabiyat ada urang mah nyebut salah sahiji anjeun ragrag talak teh lain ka maneh kadinya tah ka saha nah kata tangga kabaturan maneh nu tadi duaan nu tadi jeung anjeun duaan kadinya maksudna lain ka anjeun kitu ceuk jawaban sana tah umpama di kitu teh umpama eta caroge maksudna kadinya jadi lain ka istrina tapi kanu hiji deh anu sanes istri eta kumaha mangka
pasohat irodatiha sah maksudna eta pamaget hartina berarti istrina teu jatuh talak da eta carogena ngakuna ge ngamaksudna lain ka istri tapi ka dieu sah pengakuan hartina eta istri teu kudu uih intina teu jatuh talak hiji tapi saya bahasa gitu Pak. Kedua bihilapi malau kolak beda lamun kieu ieu mah jatuh talak kumaha bahasana jayanabun tolikun jenab ragrag talak gimana disebut namanya bari nyebat jenab ragrag talak teh wa ismu jawjatihi jayanabun ari nami istrina jenab deui tah ngan urang saha tuh jarang dikebakan deui ngaran jenab moal hayangeun bener da gaul banyak karena batak urang gaduh istri pek ngagunakeun jenengan putrina Kanjeng Rasul Ummu Kulsum Ruqayyah Zainab Fatimah daekeun mah budak ayeuna urang teh ngapake dirobah deui dina akta kelahiran gara-gara dingaranan Siti Ruqayyah ya nama perlu lagi nama tuh Sindi tuh jeung kadang-kadang lain budak-budak umur lain bapak lagi sarua mun ngaranan kitu teh da ngaranan budak we siti-siti teh teh gawe aja sagoreng-goreng lagi naon atuh arek jeung japu arek jeung teri angare anak ngaranna kudu ngaran kota begitu berenang ya Allah padahalnya lita baru ngelapor ka Putri Rasul supaya jantan murang kali anu soleha ya Allah dirinya ge urang matos jihanya eta ieu si pamaget jenab ragrag talak sedengkeun nami istrina namina jenab teras tuh wa qasoda ajnabiyatan kecat anjeunna nyebutkeun jenab ragrag talak mah da urang mah maksudna ge jenab maneh jenab itu tatangga aya kan ngaranna saha jenab jadi uing mah nyebutkeun jenab ragrag talak teh lain ka anjeun aya hiji teh nu bulan itu kan aya ngaranna jenab eta kumaha lamun kitu jadi istina namina jenab tatanggana aya namina anjeunna nyarios jenab ragrag talak eta kumaha mangka eta mah lamun beralasan tetep ngakuna itu tetep eta istrina ragrag ya si urang gaduh istri namina aya 2 aya 3 pek heuleuy kitu tah dipake heuleuy kayak tetep itu mah bisa jatuh ka talak beda jeung bahasa tadi salah sahiji anjeun teh mah teu disebutkeun namina mah kembali ka pamagetna lupa ini tah aya kieu walau kola amiun lamun aya jalmi bodoh nyarios ieu atoitu talaki kaula masrahkeun maparinkeun kana talak kaula bahasana lain tolak pan tolak mah lam alif ko itu bahasa Arabna tolak ieu mah lain kutok tapi kutak atoitu talaki kaula maparinkeun kana talak kaula jadi talak bahasana depan orang gitu dengan orang Sunda mah sok jadi ngarobah jadi talak ya munding jadi naon jadi muni me orang mana teh orang kebakan bener aduh bahasa sama yang lucu awalnya sebenarnya istri itu nih bahasa nyau segala bahasa nyawa yang ini bahasa orang teh nyawa teh teuing bener gitunya nyau aya nyokot duit urang nyau gitu bahasana ieu kumaha lamun umpamana bahasana lain tolak tapi talaki atau itu talaki pulana kaula masrahkeun maparinkeun talak kaula ka nyi anu mun ka istrina ngan bahasana lain tolak talak kutak atanapi bel tanda hiji bahasana tolak ieu mah
tolak kukap sanes kukop. Atau itu tolak kaha kaula maka dinikeun tolak kaha jadi lain kukop tungtungna teh kukap eta kumaha jadi teu eta talakna lamun bahasana hurufna diganti tok jadi kuta kop jadi kukap berapa huruf ieu waqa'a bihi at-talaqu maka tiba ku eta ucapan tolak tapi wakana sorihan pihaki eta ucapan teh termasuk tolak sore Pak gitu in lam yutawi lisanuhu lamun memang tetep eta jalma dititah diroboh ulah tolak ulah talak atau tolak keukeuh we talak dititah tolak talak keukeuh teu tiasa nyebatkeun tok jadi kutak keneh teu tiasa nyebatkeun kop tetep kukap keneh berarti kamampuna eta mangga ketika eta jalma memang biasa bahasa kuto tetap kuta berarti eta bahasa katiasa manehna sehingga lamun memang biasa tetap kitu-kitu keneh jatuh talak lodetna talak sore gitu Pak berarti bahasa ayeuna memang enak gitu beda lamun memang umpamana eta jalmi tiasa ngan dibodoh-bodoh gitu buku kayak bisa nyebutkeun tok dikeuteuh we baru dibodoh-bodoh jadi tak ada mampu nah illa ala hadalab di al-mudal au kana mimman lugatu kadali beda lamun ayeuna kumaha kieu bisa ngucapkeun tok tapi keukeuh dibodoh-bodoh tak we pada bisa eta mah berarti lumpatna sanes sore karena kinaya lamun eta jami nu mampu ngucapkeun tok kana tak wae atanapi bisa menyebatkeun kop tapi keukeuh kap wae eta mah lebetna bahasa atau itu talaki pulana lebetna kata jalma nu tiasa nyebatkeun tok lebetna tolak kinaya hartina lamun ngucapkeun atau itu talaki pulana lamun jeung hatena niat ngaragagan talak berarti jatuh kanu tiasa tok ngan cuma jadi ditak gitu lamun niat dina hatena dibarengkeun jeung niat ngaragagan jatuh talak lamun henteu berarti henteu jatuh tapi anu memang sama sekali kitu bisa nah tetep tak wae da kitu mampu nah cara kos nu cadel punten anu cadel mah dipaksakeun kana L oge keukeuh naon R nya R teh jadi L wae banyak gitunya tah ibaratna eta memang kamampuna kitu tah lamun memang mampuna kitu nu tadi teh lebetna tolak kinaya jatuh berarti kalau mampu anu teu tiasa ngucapkeun tok tetep tak berarti ulah coba-coba ngucapkeun aku itu talaki kan teu mampu sabab keuna jatuh talak kalau teu mampu lebetna kinaya gitu Pak dina bahasa Arab teh Pak takkan kita lakukan lah pokoknya ulah coba-coba sabab eta mah jimat pamungkas senjata pamungkas tentunya terus Pak kan sama pamungkas sebenarnya ini sekarang karena bahasa Arab yang parok mah pamungkas terakhir kan urusan bahaya habisnya tah eta nulugikeun tamat nyarioskeun talak sore insyaallah kita pernah ayat talak kinayah kinayah diperdalam mungkin ayat kinayah kumaha bahasana da sing emot talak soleh teh bahasana anu tos umum tilurupi nu soleh teh nu biasa tapi hati-hati isi bahasa tolak tuki kadua bahasa sarok tuki katilu bahasa parok tuki jadi lamun disundakeun mah maneh lag-lag talak maneh diserahkeun maneh enak dipirak bahasa pirak bahasa serah bahasa tolak itu bahasa tolak impor tolak sore niat ke niat nafsu ke nafsu heureuy teu heureuy ku bahasa tolak sore mah jatuh talak awas pamajikan keur ambek serahkeun semaneh jadi ka istri keur ambek dipirak semaneh jadi lamun kieu yung sia balik ka kolot maneh bawaan kayaknya eta bahasa tolak naon
kinayah apa sore kinayah lamun bahasa kitu ngajurungkeun ka istri kita balik ka kolot dina hate bari niat naon nah jatuh naon jatuh talak tapi lamun dina hate alak ada ngajurungkeun bungkul teu dina hate dengan niatan ngaraga talak mah teu terjadi itu sebab tadi bahasa kinayah kita balik bapak sebab hari sore mah tilu sih paro saro non ditolak tilu tuhannya nu sanesna nu salian tieta berarti lebetna kana kinayah itu diantawis mudah-mudahan sing ageng manfaat pak kalau urang sadayanya itu diantawis manawi panggil aya keluhan kana kajantena di antara lingkungan urang sadere terutama tetap kurang kewajiban kedah ngalampengkeun kedah ngalereskeun sebab lamun kurang teu dilereskeun besi aya bahasa di urang teh mah disebatna jadi kumpul kebo intinya cek rasa nama masih keneh suami istri padahal cek hukumah manehna teh geus lain deui pan kitu nya sabab seueur pak nu beralasan da abdi mah teu niat tibang dina hate non tibang keur nafsu ta eta bahasa rata-rata nafsu padahal jadi dina teh gimana nafsu tuh aing ngagunakeun talak naon mah bahasa talak sore mah tak penting kabur ya balah dan naon mah gerame mah nya gacor duanana bahaya itu mungkin meber kan itu nama ini mungkin urang kabur salah saya ini penyelamatan tapi terus kapihatur kira-kira punten laras kasinggatan ilmu manfaat lepat di panuran isim abdi sedang kekirangan mungkin di robat Allah subhanahu wa ta'ala billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la